Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun abdi Teteh Agni. Dina kesempatan ieu, Teteh bade ngajak sarerea nyimak dongeng tentang kuda anu hade budina. Nah kumaha kahadean budi kuda teh? Hayu atuh, urang simak babarengan dongeng kuda hade budi. Aya hiji mau, eukeur mah geus kolot, katambah gering, ngalungsar handapeun tangkal kai, bari gegerungan. Sato-sato nukungsi menang kanyeri ti manehna, ngarumpul, ngariung dihareup maung nuker gegerungan tea. Cek munding. Ah, sia make gegerungan. Rek nyambat ka saha? Moal aya nu nyaaheun ka sia mah. Sato jahat. Munding ngomongna kitu bari ngagadil maung nuker gegerungan. Nempok kalakuan Munding siga kitu, sakabeh sato nu harita aya di dinya sareuri akeh-akehan. Kabeh sato nu aya di dinya ngaheurekeun maung nu keur sakarat kajaba sakadang kuda. Nempo sato-sato sejen galumbira teh manehna mah ngan ukur gogodek. Cek domba. Nah kunaon sakadang kuda kalah gogodek itu? Lain teh jeta si belang teh ku sampean. Lain baheula si belo ditekuk. Tembal kuda. Kau lama. Lain tengewah karena kalakuan maung teh. Ngan waktu iya, keayaan hanapan kergering parna. Manena teh ker sakarat, sakereng leya oge pae. Kudu nama, satona ker sakarat teh, ulah diharurikan gitu. Merencik batur teh, rajin ayah kawani, ka anu ker sakarat. Sanggeus ngadenge omongan kuda kitu, sakur sato nu aya di dinya jempe sarta pating laleos kaleuweung deui ninggalkeun maung anu keur gegerungan di handap tangkal kai. Kumaha dongeng kuda anu hade budi? Aya pesan moral anu bisa urang petik tina dongeng tadi. Anu kahiji, jadi jalma teh ulah sok nganyanyeri batur jika sakadang maung. Anu kadua, ulah oge ngabales kalakuan jahat ku kalakuan jahat deui jika sakadang munding. Kusabab segala kalakuan mah oge pasti aya babalesna. Jeung deui, ulah ngan saukur wani kanu lemah unggul. Tah, eta pesan-pesan moral anu bisa dipetik tina dongeng kuda hade budi. Cing manfaat keur urang sarerea. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun.